Urang lamun nyaritakeun Wali Abdal teh yartahiluna limakanin ila makanin akhar wa yakhtalifuna fi surati. Wali Abdal setiap saat jumlahna aya 70. Ketika di Banten Wali Abdal nyokot di Jawa Tengah jang nyicingan Banten. Ketika di Jawa Tengah ngan hiji-hijina deui nyokot di Malaysia. Ketika di Malaysia nyokot lah di luar negeri. Setiap saat kudu aya bae, lamun eueuh walian siksa Allah turun. Emang kumaha kitu? Nah, eta wali kepan. Nyana Wali Abdal cicing di dieu, kadang-kadang di dinya teh maot nyana dikubur kunaon cal deui di ditu nyana keneh. Mun urang nyaritakeun Mbah Bolong kuburanna aya 9, mun nyaritakeun Syekh Maghribi di dunya kuburanna aya 3. Menyeritakan Syekh Yusuf putra daripada Syekh Maulana Hasanuddin di dunia kuburan anak ayat 7. Emang di Banten doang atuh lain kuburan Syekh Maulana Yusuf teh. Kemudian atuh urang lamun nyeritakan Bung Karno waktu di Digul aya, di Tanah Abang aya, di Jawa Timur aya. Urang lamun nyeritakan belah dia nangan teu meunang dipanjang-panjang we cerita Gus Dur waktu kerja Australia pas kabeneran Syekh Munawir, Kiai Munawir maot aya di ditu. Ketika aya nu nelepon penting dijawab ku Gus Dur di imahna, padahal Gus Durna keureuh di imah saha nu ngajawab. Ieu urang keur carita kaanehan-kaanehan. Geus urang lululah leuwih teu nyaritakeun ieu mah tah wali bae bisa ruhiji bisa mencala putra mencala putri. Tuan Syekh Abdul Qadir bisa jadi 40. Abu Hasan Asadzili bisa jadi di anak kisona 12 trak. Emang kok mah gitu. Malaikat Jibril alaihi salam ku Gusti Allah. Malaikat datang ke Kanjeng Nabi bisa ngarupak hidayatul kalbi. Padahal jangjangna sabeulah 600, sabeulah ieu 600. Ketika datang ke Kanjeng Nabi ngarupa seorang sahabat nu pangkasepna ngaranna Kidahyatul Kalbi, leutik biasa semampai kasep luar biasa. Eta jangjang nu 600 ka mana? Ketika dipertanyakeun ketika nya ngarupa Kidahyatul Kalbi, eta ka mana nu aslina? Eta apa lain malaikat Jibril? Urusan Allah. Ruh hiji malaikat Jibril bisa 2, bisa 3, bisa 4. Maha kawasa Allah. Nu mantak ge Allah babarian ketika endek nyeun wali Allah. Urang lamun nyaritakeun Gus Dur beki dahar, Gus Dur beki huro-guro, Gus Dur beki lah tapi ku Allah diangkat. Tanda kewalianana aya geus ulah hese-hese tanda kewalianana loba lah. Tetapi kan lamun deuleu sosokna kitu bae urang. Urang ge lamun kabeneran hirup babarengan jeung Tuan Syekh jeung Syekh Maulana Hasanuddin pasti bae kahirupanna biasa bae. Tapi kapan karomana lain lalagan? Urang lamun babarengan yang sesari pidayatullah meureun biasa bae wali teh. Ya eta mah urusanana batin, urusan Allah. Lamun urang nyaritakeun tentang wali, aya nu di gunung bae, anu di leuweung bae, aya nu teu daek, kitu bergaul jeung masyarakat, eta mah wali-wali anu leutik pangkatna. Nu di gunung bae, wali teh di leuweung bae, wali di jero imah bae, wali ngeletik pangkatna lantaran nyana tengurusan umat. Wali nu istimewa mah nyana diangkat jadi wali umat ka urus ku nyana. Emang geus kitu bae diciptakeun ku Gusti Allah, teu boga kasieun, teu boga kariweuh, teu boga kaprihatin. Nyana mah seakan hirup babarengan jeung Allah ngan ditugaskeun ku Allah titah nyampaikeun ka umat. Hampangan Gusti Allah mah jelemana nyana daharna beki tapi peuting hudang babari. Ras ka diri urang peuting molor bae maca Quran saayat heuy ngadengkeun ngaji mun teu bari ngopi teu jala deuk ngaji geus pas sini jeung tukang wuduk heula dan lain-lain sebagai jauh amat sih urang mah kos kitu amat sih ketika sholat asana barerat amat neuleun nu berjamaah asing urang mah oh sakos kitu urangna sakitu diberena ku Gusti Allah. Lamun nu diangkat ku Gusti Allah tu babarian jeung hampangin naon hesena tu sabenerna mah teu kudu make babacaan tapi Allah selalu mere babacaan. Baca eta peureum Kanjeng Nabi Nuh set di luhur laut. Baca eta lengkah ngalegahan. Baca eta embung ngalengkah ceuk Kanjeng Nabi Nuh ka ulama tapi hayang datang bae
Cidak ke Kanjeng Nabi Nuh, tah di negara ka negara dek dakwah, tah ditiup ku angin. Di India datang ke Mesir, brek datang. Percis koski pudoli ku hari. Atuh, nek kumaha atuh? Hayu baheula makan make babacaan ku hari mah nyana mah make bensin. Berangkat di dieu Karangkas Bitung, datang plek we ka ditu. Mantak ku harus mengetahui dong. Harga bensin mahal. Bodem habek. Jauh jasa. Ngemantak hese jasa ku hari neangan picicingin wali. Wali teh hari jalal gaib kebelah itu nukoba nujabang uropa asoib kebelah itu nari jalal gaib. Nukoba rijalal gaib nukoba wa asoib kebelah itu na wali abdal. Iya hese jasa iya. Eta mah pan nyaon garang-garana gaganti-gaganti maot cokot ganti maot cokot tiap negara kudu aya wali abdalan bae. Teu meunang henteu, teu meunang kosong. Ketika kosong eta teh nyana dicokot di negara nu mana bae. Mungkin bae ketika Banten kosong dicokot di Yaman, mungkin bae di Irak, mungkin bae di Pakistan. Ngan nyana rupana bisa mencala putra mencala putri. Bisa rupa aslina nyana kos urang Arab mun teu mah dicokot diri tu bisa nyana ngarupa kos urang Banten kos Baduy. Bisa kolot, bisa ngora. Mantak kula kaget engke biasa ngadatangan nyana ditugaskeun nyana mayer tahiluna lempang terus. Ngadatangan pejuang-pejuang agama. Nyana datang ke Kak Ustad Nuka Karak Muka Pondok Melikum Mugum Sake ngobrol be. Ditanya, ya Aki di mana? Wah Aki mati itu di gunung. Gunung mana? Gunung langit. Banyak di langit ya gunung. Ngobrol lalagaan-lalagaan ke omonganana mengarahkan agama. Tamit nyeleng. Urang hese neanganana. Tapi bahasa na ayabe di jerohat. Kan ngomong datang deui nyana ka kiai asalamualaikum waalaikumsalam kahayang nyana bae rupana dan lain sebagainya tingkahna ka datang ka pejabat sarua nyana mah terus bae ka pejabat ka datang bae dengan rupa nu beda-beda yartahiluna limakanin ila makanin min makanin ila makanin akhar terus bae nyana mah berubah-rubah kumaha nyana bae eta mah utusan Allah. Kos kitulah. Nah, eta jelema anu geus teu hayangeun dunia di jero hatena. Dunia eueuh sabakatul hiber-hiber acan di jero hatena. Nyana mah bisa hiberan. Endek ka mana bae hiber ngan nyana dititah ngurusan provinsi eta. Masyaallah, lamun urang nyaritakeun dunia kewalian kok bisa kos kitu. Saha nu ngangkat-ngangkatna? Aya biasa. Biasa di wisuda. Wow, sumpah pemuda. Jadi di dunia kewalian teh geus garar itu. Anu tatadina kudu berkumpul di Libanon, tatadina kumpul teh kudu di Irak, tatadina di Mesir. Lantaran pangkat wali-wali teh nu koba di mana nu jaba di mana uropan di mana asoib di mana rijalul gaib di mana abdal di mana. Nah eta teh akan ngabogaan tempat khusus tetapi satu ketika mah di luar tempat khusus lantaran urgen. Ieu mah lain kudu di Lubnan, kumpulan teh di Indonesia bisa terjadi. Kitulah dunia kewalian. Nah etalah jelema-jelema pilihan-pilihan Allah anu di jero hatina geus eueuh secuil dunia. Jelemana nu mana layaripul wali illal wali. Eueuh nu nyao ka wali kecuali wali. Kadang-kadang mah atuh eta wali teh biasa bae babarengan jeung urang ngobrol lalagaan dina zahirna mah seperti kitu horeng batinna mah nyana mah eukeur di anu batinna mah keur jeung Allah urang kieu bae sih mah ngabedakeun kos kitu supaya kaharti urang kuari keur cinta jasa ka awewe urang keur mabok kepayang masyaallah barang tes pertemuan kalilipan mata anak pemajikan teka dele nuka dele itu bae juri gitu. Waduh, pohara biasa leng-lengan. Pohara. Nges sedetik poho kamanehanana.
Nah, kuari urang babarengan jeung babaturan zahirna hate makan ka ditu. Berang babaturan babarengan jeung sahate makan ditu. Dahar di meja bareng tapi hate makan ka ditu. Komo urang deuk asup ka WC mah, si itu jasa. Barang urang ki atuh dicekel si itu nu kecekel. Mulai ya mengarah ya. Kadi itu bae. Eta geur cerita cinta dunia sama urusanana. Ku ari eta dieueukeun ngan Allah doang nu aya di jero hate. Urang zahirna mah biasa kieu hatena mah keur jeung Allah. Zahirna mah urang dahar hate mah keur jeung Allah dan lain-lain sebagainya jeung Allah bae bisa terjadi. Nah kos kitulah cerita karesep. Eta teh kudu diulinkeun dipaenkeun ku urang tafakur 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 berbagai tafakur. Sakumaha nu biasa urang arahkeun deuk di ka Allah keun bae Gusti awak abdi teja di urusan ku abdi ge horeng hakikatna mah nu Allah ampura Gusti abdi ngurusan awak siga nu abdi horeng nu Allah ku abdi di pandian siga nu abdi we ieu teh awak horenganan ieu teh nu Gusti ku abdi deuk diurus sesuai jeung aturan Gusti. Mantak Gusti teu boga aturan ketika orang junub pandian cak Gusti Allah tah nurut ka Gusti Allah lantaran lain urang di pandian ku urang mulai kuari deut ibadah usolli niat urang betoh horenganan kudu diniatan zahir keneh masih fikih keneh terus be urang Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar terus ruku sujud Allahu Akbar tahiyat. Kuari kurang dijerokeun ya Allah ya Rabbi horenganan ieu nang nitah Gusti meureun moal pati-pati abdi dititah haju abdi daek lamun teu didaekeun ku Gusti kuari Allahu Akbar nu nga Allah akbarkeun horeng Gusti anu ngarukukeun horeng Gusti nu nyujudkeun horeng Gusti nu ngajuluskeun Gusti nu ngaitidalkeun dan lain sebagainya Gusti geus luhur tah kuari urang boga kanyaho kapan ieu salat urang salat zuhur nyahona urang kana ieu salat salat zuhur teh ilmu horeng ilmu urang nyaho bahwa eta salat zuhur teh pamere Allah ketika ku Allah dicabut mah urang teu nyaho bahwa eta salat teh zuhur horenganan ieu teh di jero ilmu Allah ilmu Allah mah bagaikan lautan eueuhna naonan ku ari geus teu kudu make usoli usoli acan geus aya di jero ilmu Allah. Kakaler kakidul ge moal kaluar dina ilmu Allah. Urang deuk salat nyaho bahwa ieu salat wajib nyaho urang teh ilmu kana eta salat wajib. Eta teh pamere Allah ketika ku Allah dicabut ba ilmu urang teh eueuh. Urang nyaho ku ari ieu teh ilmu ti Allah. Ya Allah leutik jasa ieu urang pamere ti Allah. Geus urang teh asa na asa pamere Allah lain urang. Allahu Akbar. Ketika orang maca bismillahirrahmanirrahim aya di jero ilmu Allah nyahona urang kana bismillah teh ieu teh meunang ti Gusti Allah ketika Gusti Allah nyabut mah kana kanyaho urang terhadap bismillah nu kudu dimimitian ku bismillah meureunanan urang teh bodo na ieu teh bismillah ka pamere Allah be ilmu Allah pohara amat ngan satetik saeutik jasa dibikin ka urang-urang bisa maca bismillahirrahmanirrahim. Berikutna alhamdulillahirabbil alamin sebagaimana teu kaluar tina ilmu Allah urang horenganan eukeur aya ngojay keur ngojay di ilmu Allah. Geus bae di dinya mah nikmat bakal Allahu Akbar ka dieu ilmu ka dieu ilmu Allah ka dieu ilmu Allah. Horenganan urang dikanyahokeun bae ku eueuh jang nyumput Gusti horenganan. Deuk nyumput di mana atuh? Urang bisa nyumput di babaturan ti Allah mah moal bisa. Bisa nyumput di nu kolot. Tapi ti Allah mah moal bisa nyumput. Bisa nyumput orang ti atasan, ti Allah mah teu bisa nyumput. Bisa nyumput ti guru, ti Allah mah teu bisa nyumput. Gusti, abdi teh teu bisa nyumput segala rupa teh jaya dina ilmu Gusti. Ngeunaheun teh hirup lamun geus ka situ. Nikmat jasa diangkat ku Gusti Allah mulai jadi rijalul gaib. Naik urang, terus diangkat makin hebat, makin bagus, batin urang. Dijadikeunlah urang terus nu jaba nu koba uropa asoigos jadi wali abdal misalna jadi wali abdal misal ieu wali abdal mah mun ka dieu nu ka ditu geus moal bisa hirup cicing tentrem kumaha tugas ti Gusti Allah komo geus naek ka ditu jadi autad naek deui ka belah itu jadi muhtar naek deui ka ditu jadi imam naek deui jadi kutub
sepanjang masa kutub ayah baik, kutub ayah baik. Sepanjang masa sadunia kutub seluruh kekutuban mangan hiji. Ngengke kekutuban teh kepala-kepala di autad ayah kutub nengke di kitu naon garana jalul gaib ayah kutub dan nukuban nujabah kepala-kepala asli na kutub ngke hiji. Ila jelema-jelema nu bisa ngabersihan diri. Bersih eueuh saeutik-eutik acan hubud dunya. Eueuh saeutik-eutik acan makhluk di jerona. Kakaraknyana diangkat jadi jadi wali Allah Subhanahu wa taala. Eta geus jadi wali ge geus jadi wali. Begitu jana kukumpulan deui jeung gubernur lalaunan saeutik-saeutik bisa merosot. Geus jadi. Bisa merosot atuh komo nu kakarak. Tahap-tahap mah deuh. Atuh geus mantek sing hade. La tujalisul mauta cak Kanjeng Nabi Isa. Geus lawan asok babarengan jeung jelema nu parerae. Saha nu parerae teh? Nu parerae teh nu hubud dunya. Patamutu kulubukum bisa modar hate mah ini. Mengasingkan diri bae urang. Nu mantek kiai guru-guru urang cukup bae lah magahan santri ka majelis, ka masjid. Tedaikeun cacampuran kunaon, tedaikeun cacampuran nyaho bahwa cacampuran teh gede manfaatna lantaran geus teu bisa lain bagian. Ketika nyana dibere bagian mah ku Gusti Allah teger ulah sok nurutan nu bisa mah teger nyana cacampuran jeung pamarentah jeung saga teger lantaran dimurud ku Gusti Allah. Dasar aslina zam-zam bae, dasar aslina cai laut bae. Urang anu lain kos kitu sing hade ulah tuturuti urang mah aduh sakieu kaayaanana bae geus bae sakieu mantak loba milihna kos kitu bae guru-guru urang teh geus bae di majelis kajenteun disengserikeun ge tapi ternyata aman di samping aman mangpaatna gede anu kos kitu jelema nu dakwah ngaler ngidul ngetan ngulon eueuh tapakna tapi nu cicing bae kunaon atuh jelema narurut. Dituduhkeun anak daek hartina dakwahnya anak kucicing bae jelema nurut ke agama. Kok anu ngider bae mah? Lantaran nu ngider mah tujuanna ge lain dakwah. Hayang kabeuli. Eta teh rodana opat teh. Gede deui. Kamari mah handap hayang rada luhur supaya pake kawarangkas nangeunan bener kan pud karangkas nangeunan. Aduh, Masya Allah, karim. Ini orang jararau jasa, ya, di kebeberes batin jauh jasa. Nah, nginahin gua rima. Allahu Akbar. Lain Allah nu maha agung gua rima. Di balik Allahu Akbar ayah nu ngegerak. Eta teh karasa. Lewi luhur deh, nyaho ka Allahu Akbar. Menang ti Allah kajaho urang teh pamere Allah mun ku Allah dicabut urang eueuh nanaonan terasa jeung Allah Allahu Akbar leuwih luhur jasa tah mah tuh dimimiti urang menata salat sok nu rapi Allahu Akbar Allah nu maha agung sok sidakepna sing rapi diatur ku fatul muin sok geura ge ruku Allahu Akbar Allah maha agung tah mah salat TK tah mah kos kitu. Paud bisa. Tapi kan orang kos itu ge teu bisa. Salat eta bae ge teu bisa nu ngahartikeun secara harfiah can bisa. Urang teh datang ka dinya ge hese komo tama datang ka perasaan Allahu Akbar seakan urang aya nu ngagen mentak hampang salat eta hampang. Ngeunaheun sababaraha puluh rakaat ge sebab lain urang nu salat terasa yang ngegerakin, eta teh karasa lain hayal. Allahu Akbar. Lewi luhur deui. Iye urang kan make kanyaho. Hiji-hijina kanyaho kan ditafsil. Nyaho iye kudu takbir pan urang mantak takbir ge nyaho. Nyaho eta teh mimitina salat teh kudu takbir. Allah ilmu berarti nyaho teh ilmu. Nyahona ka dieu teh nang pamare Allah. Berarti Allah mah geus leuwih uning aja saurang takbirna ge ieu nang mere nyaho Allah. Tinggal cak Allah bener sia kos kitu tinggal gitu doang ketika takbir urang salah lain kos kitu nang minata aing mah tu kan tah antara iya dan tidak jeung Allah teh nu mantak bener Allah ngabener-benerkeun lantaran dititahku Allah ketika urang takur lain mantak salat urang mah asana lain gitu beres urang mah dilain-lain ku Allah
Mantan cekang jeng Nabi, kam min soimin. Loba jelema nu puasa. Lapar, dahaga, hakikat nama teu puasa. Kam min musolin. Loba jelema nu sholat. Ungkuk-ungkukan luar biasa. Beuh, pohara jasa. Malah ngegerok-gerokkeun jelema. Oh, sholat, sholat, sholat. Wajib pendi mah komo. Hei, sholat siat, teu sholat bener. Raka sepukunya, anu kana raka. Kamin musolin loba nu sholat. Ungkuk-ungkukan capek. Hakikat nama teu sholat. Urang mun jahita zahir mah kos kitu bae. Taikeun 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 supaya ngeunaheun. Kumaha carana? Ulah babarengan jeung jelema nu cinta dunia. Sakitu bae. Barenganlah jelema anu cinta akhirat, barenganlah jelema anu ahli Allah. Urang lalaunan babarengan jeung ahli Allah kebel-kebel tepa. Tepa kebel-kebel mah nyana geus teu kuatkeun ngobrolna teh ka Allah bae bakal. Kakarek sakali mah biasa bae, dua kali mah biasa bae, tilu kali lantaran sering engke ge kaluar naon wae di jero hatena. Geus urang ayeuna babarengan bae jeung bupati kaluar tah urusan-urusan korupsina. Moal kebel deui ge urang ngadengekeun kieulah manajemenna dan lain sebagainya birokrasi mah kieu dah. Urang babarengan jeung ahli ekonomi. Atung kege kanyahoan dagang ieu kieu rahasiana kieu rahasiana ieu rugi ieu untung ieu teplokeun untung ieu ga ieu oh berarti sama-sama untung nu penting mah untung bae sebab aslina mah hakikatna mah dina urusan ekonomi untung rugi dan lain sebagainya kebel-kebel urang nyaho rumus-rumus dagang kitu kene urang deukeut Allah deketan ahli Allah kebel-kebel naon wae di hatena kaluar oh kitu oh kitu oh kitu oh kitu kitu ka mana hibarna ieu. Naila la tujalisul mauta fatafu fatamutu qulubukum gila lamanil mauta. Jadi jelema nu cinta dunia hakikatna mah bae. Hakikatna mah bae eta. Jadi urang lamun jelema nu cinta dunia eta teh pararae. Geus urang lamun bareng jeung jelema nu cinta dunia bareng jeung nu bae. Geus bengke mah lamun aya jelema cinta dunia kubur gureung. Iya ge sarua agama gola alaihi salatu wasalam wa fi hadisin nabiyina sallallahu alaihi wasalam almaru wallahu alam bissawab.